Kalakuan ka aing. Eh, atuh Pak, hanyiran. Sehat ya? Ka bapak nyebut sehat sia. Ngopi Pak lah. Teu nyaho kabar-kabar acan sia teh anjing. Pemuda enak mah aing mah, selain budak deui enak mah aing mah. Budak. Geus budak aing pemuda aing mah, geus apal cicing we. Maneh mah. Buuk nempo nempo. Buuk. Naon? Budak salah pergaulan teh kieu tah. Mah aing lah bisa ngala duit sorangan aing enak mau minta ka sia. Lain masalah duit sia teh anjing. Oh bae, kayak aing mulang mulang tarima kasih angke, geus beunghar aing, enak keur usaha kalem. Kabayar sia rek mulang tarima ge. Ah, sabaraha kasih mulang tarima, sebenarnya sabaraha, sok ngomongkeun we ayeuna mah ngeunah aing. Indung sia ngajuru sia teh heung 8 bulan diheum-heum dina beuteung sia. Oh, aing Gorogol ka alam dunya sia teh disekolakeun ku aing. Aing lamun teu sorangan mah aing moal bisa kieu. Bongkar saha karismin aing bosen. Ku aing sia teh disekolakeun. Aing wae. Oh, sabaraha biaya sakola teh TK tapi ka SMP ti usaha sabaraha sok gantian gua urang ayeuna. Geus beunghar sia. Kakolot durhaka sia. Jadi mau pisan jadi kolot jempe weh. Sabaraha sok aing gantian enak. Sok ngomong. Teu hayang aing digantian montong balik sakadieu. Saha hayang balik bayar lagi. Aing kawin di kota. Dicorek ku aing sia. Bae aing mah moal ngaku enak mah. Awewe saha nu dieu? Pamajikan. Teu beja-beja sia kawin. Keun bae da aya wali di dieu. Coba geulis di pamajikan teh lain jang aing sia teh babah. Ah goblok bapak hayang juga ada bapak hayang. Karena dobel, karena dobel, karena dobel. Goceng, goceng, ayo goceng. Amit amit sia ih hayang dia jiga kitu. Hah? Amin. Halo. Bang Pi mau party guys. Dia butuh have fun karena capek bekerja terus. Kali 3 guys. Kemana wae Ji euy? Aduh, gua sibuk. Sibuk apa? Gua kemarin habis sibuk kontrol bisnis. Bisnis yang di mana tuh? Gua impor. Impor? Impor ekspor. Iya di Garut aya nu muka ayeuna nu aya muka jiga parabot keramik kali itu nu di dinya lain. Bukan. Gua sekarang impor ekspor ani-ani. Oh, terus wae nu di dinya urang mah. C, thank you Pak C. Nah, udah gak main gua bisnis begitu. Receh ya, receh. Receh. Gua bisnis sekarang kirim-kirim cewek ke luar negeri. Mencet, osok mencetnya. Sabaraha eta enak cewek? Sabaraha enak? Ya, di tempat karaoke ada 12, di tempat spa ada 8, di rumah 7, 40 lah ada. 40. Itu kisah harga berapa tuh untuk satu ladies itu? Nya lady teh rupa-rupa gitu. Tapi da ai lady anu di abi mah ieu mah sanes lady urut ieu penyanyi ieu mah ladina lady sae ieu mah. Manehna butuh duit jang mayar kontrakan yang 300 apa 5,5 gitu. Pokokna mah da ieu mah ladina dijamin alus ya pokokna mah ieu mah. Oh, bisi gitu bisi bisi ngeus hareubeul dangin. Henteu, lagi ieu mah urang anu baheula basa meuli ka didinya anu keur jaman Ih, bareto. lain, ieu mah lain-lain cewek tongkrongan, ieu mah cewek imahan manehna mah. Bisi kamari ge aing kot jong kamari ge. Eta mah cewek tongkrongan, namun ieu mah beda ieu mah. Alus. Oh, ngaras aing mayar juta-juta kompresina eueuh. Kompresi masih keneh padet ieu mah. Padet. Padet. Aduh, di starter teh ngalawas aing teh ieu naon ieu. Packing remes nu kamari mah da tara di servis dipake hungkul. Aduh, anjir. Sekali Paingan bae ai sugan. Bau ieu Ji, bau remover ada hana tapi na Ji. Ai haneut-haneut nama aya da. Iya. Ngalamsang, ngalamsang mah pasti haneut. Oh, heeh. Gitu kok ya jadi bakar kunaon eta? Ah, irit begitu mah itu bahan bakarna ge. Pertalite nya. Eta mah lamun keur tanggal ngora Pertalite. Kolot. Nah, kolot mentana turbo. Anjir. Rumah tangga. Heeh, bingung kumaha tuh. Oh, atuh pangnyiapkeun kan isuk atuh. Nu harga sabaraha? 8,5 terakhir ah. Paskeun we atuh 1 juta. Cok jeung kacang 3 runtuy mah. Dibere anu spek solar ieu mah teu kudu ganti busi da. Kuilan. Oh, total loss. Jadi sistemnya sistem pemanas ai solar mah. Oh, heeh. Teu boro teu olok gitu. Heeh. Ngan rada bau teu naon. Kan ada bau mah Ji bisa dikumah ai urang mah. Heeh. Mah Korea mah Korea melongkaratan Ji. Mulak rada mulak anu ku solar mah pembakaranana. Kalau mulak mah aing kumaha neneangan Ji poek. Mah puket komo jeung buuk segala wuh. Tapi tarik. Berarti tarik badannya. Eta kelebihanana solar teh. Heeh, kelebihannya kekurangan juga nama. Lamun anu ku pertama kurang tarik. Geuning Ji urang mah Ji sok resep teh urang mah anu luhuran Ji, ai handap urang mah teu pati resep. Anu luhur Ji. Oh, kudu dibere anu bahan bakar bensol. Heeh. Aya bensol atuh berat euy enggak urangna. Anu luhuran jamin moal ngalos. Luhuranna bae handap Ji los ge teu naon. Jadi aya anu make bensol mah geus teu kudu urang mukaan cover da geus purutul. Oh, buligir. Begitu panggil langsung purutul teu kudu urang nu mukaan cover. Heuh eta mah leukeun jiga code di mah sisi jalan apa di imah Ji eta begitu. Ai ti jalan keneh mah ya full cover datang ka trek langsung di laanan sorangan eta mah otomatis. Otomatis. Heeh. Trondol. Trondol gigi hiji gigi dua mah rada nya semu ngagerenyem lah. 3 4 5 ka ditu ngabalesa. Oh tah neang teh kitu urang mah Ji. Iya ngan bahan bakarna bensol mahal. Saliter sabaraha bensol teh? Saliter teh aya anu 3 juta, aya anu 5 juta. Saliter eta? Saliternya kumaha ieu lah, kumaha kumaha jenis. Eta sabaraha kali maju cicing kira-kira? Eta teh aya anu long term, aya anu short term. Ai short naon short naon? Short term. Short term naon teh short term? Short term mah maksimalna sajam ge nge-gym, da teu bisa dipake papanasan, digeber tuluy mah da ngedrop mesin. Obean, obean merenya panas. Ya, obe dompe. Ai nu long term eta long term. Nu long term teh eta unitna hungkul 5 juta Ji, ngan unitna. Unitna hungkul tambah long term karena 8 jutaan. Anjing. Arek digecek. Di beurang nepi ka beurang deui oge da geus make oil cooler aman. Eta teh moal overheat, moal overheat eta mah. Oh. Long term mah aya oil cooler pan. Heh, tapi mau ieu jiga tinu gaya standing stupi freestyle segala rupa bisa. Bisa lamun 5 jam mimiti mah. 5 jam mun ka itu mah nya geus kok ah geus atuh da ngaran. Mawar mawar euy mawar euy. Drop 5 jam ka ditu ngedrop ngan angger moal pareum mesin mah eta mah. Heeh, udah bingung ayeuna mesin. Mesin malah pareum biayana teh atuh Ji urang di mana Ji? Ah, wayahna we ari hayang spek geber gitu, spek touring atuh. Heuh, enak urang aya meureun aya keur ngomean heuh keur ganti cangkaleng mah aya meureun Ji eta nya cek paribasana cangkaleng bisi buru pan. Apa aku aing dahar isuk jeung uyah atuh Ji ngabebelaan cangkaleng. Ah, sama resiko. Teu edeuk we, moal teu naon. Nah atuh Ji nah mah spek-spek balong we Ji atuh Ji. Anu 300. Open donasi atuh guys euy. 200 sok. Urang mah 200 gitu tadi Ji. Urang mah sok sieun begitu tinu foto mah. Heuh Ji. Ieu teh cengat-cengat Ji. Sok sieun panggih we gomel. Kumaha caption? Eta teh. Cara milihna. Lamun captionna di bawah 400 blok eta goreng. Oh. Dan nu jual mahal mah nu goreng patut. Nu jual mahal mah. Da soal laku BU nya. Eta BU yang pasti-pasti aja merenya. Nah, aya anu serius mah nu benar teu penipuan. Heeh. Serius datang aja. Eta caption. Oh. Anu singkat teh SPJ teh nya. Singkat. Aya anu caption teh ST LT jeung datang ke tempat. Tah eta mah spek ieu spek serada kolot. Eta teh. Geus pengalaman teh apa? Lain ari urang mah pasti heula. Urang ngecekan. Meunang Ji. Meunang. Ade ieu. Halus. Harga worth it. Worth it harga. 2 rit main. Oke lah, cai. Kemarin udah jauh ti mah Ji. Di Sherlock manehanana. Masuk Ji. Dibuka panto saha cing? Sa? Adik Kobra. Anjing. Lucu. Belum. Min. Tembak oi, tembak oi, tembak oi. Parmin aya keneh motorna itu. Min.